بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد مانكا أري رسالة أنو كالين تانرين كسنا نريوسكن مناقبنا سلطان الأولياء وإمام العلماء السيد عبد القادر جيلاني قدس الله سره mudah-mudahan aya manfaatna kanu kersa ngaos sareng anu ngadangukeun kalayan disarengan ku ngagungkeun sareng ngamulyakeun kanu kagungan ieu manaqib sareng muga-muga tambih-tambih kaberkahan amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangkobah kahiji nyarioskeun ngadampalna Kangjeng Nabi kana pundakna Sayyid Abdul Qadir radhiyallahu ta'ala anhu. Dicarioskeun ku Syekh Rashid bin Muhammad Al-Junaidi dina wengian mi'rajna Kangjeng Nabi sumping Malaikat Jibril nyandak buruk. Ari talapokna eta buruk ngagebur cara bulan, ari paku-pakuna cara bentang. Barang diasongkeun ka Kangjeng Nabi eta buruk henteu daekeun cicing timbalan Kangjeng Nabi. Kunaon buruk lumatak henteu daek cicing? Nah mana teh embung ditumpakan ku kaula Tuhan Kanjeng Rasul ka eta buruk. Tuluy we eta buruk teh ngajawab pokna. Nyawa abdi jadi tetebus tanah gamparan. Gusti abdi sanes henteu purun ditunggangan ku Gusti. Mung abdi aya panuhun ka Gusti. Nyaeta dina dintenan kiamah nalika Gusti bade lebet ka surga ulah nunggangan anu sanes. Dohan Rasulullah. Heek dikabul paminta maneh dohan Kanjeng Rasul ka eta buruk. Unjukkan deui eta buruk. Muga Gusti kersa nyepengkeun pandangan Gusti kana pundak abdi. Supaos janten tawis dina dintenan kiamah. Teras we pananganna Kangjeng Nabi dicepengkeun kana pundakna eta buruk. Kumargi eta buruk kalintang bingahna dugi ka jasadna eta buruk henteu cekap pikeun wadah ruhna. Kapaksa eta buruk harita ngajangkungan dugi ka 40 hasta. Tidinya Kangjeng Rasulullah ngadek sakedap wirayah ningali buruk sakitu jangkungna. Tawakup kana titihan sanes. Tidinya sumping ruhna Sayyid Abdul Qadir Jailani teras unjukan ka Kanjeng Rasul. Gusti, mangga ieu pundak abdi titih ku Gusti. Teras Kangjeng Nabi nitih kana pundak Gausul A'zam Sayyid Abdul Qadir. Teras Gausul A'zam ngadek teras Kangjeng Nabi tunggang kana buruk sareng ngadauh Kangjeng Nabi ieu dampal suku kaula nincak kana punduk maneh. Ari dampal suku maneh eta nincak kana pundukna sakabeh waliyun min auliyaillah wallahu a'lam bisawab. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujah
hidilillah bi ahlil badriyah.